cek Allah, Quran baca, minta petuduh. Ya Allah, ya Rabbi, iya maha yang sugih ke Gunung Kawi. Nah, sia, awas sia. Kunaon hayang ka awewe, ka dukun. Baca Al-Qur'an. Hayang naon sebagai, hayang gagah, jago. Dina Al-Qur'an ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya. Hayang naon deui? Hayang ulah kadeuleuh ku jelema. Yeah. Ulah neangan aturan-aturan nu sejen. Geus bae kaula nurunkeun anjeun Muhammad dibere kitab sebagai mujizat Al-Qur'an ngaranana nu ditafsir di jerona berbagai-bagai sebagai hudan dituduh deuk jadi pamarentah neangan petuduh Al-Qur'anul Karim hudan urang deuk dagang sebagai ekonom deuk berekonomi ulah hese-hese neangan petunjuk ti aing hudan Quran jadi petunjuk untuk berekonomi. Pasolah. Sia deuk berbudaya. Hirup di mana sia? Nu sesuai jeung budayana budaya Islam, budaya Al-Qur'an. Baca Al-Qur'an, bejakeun budaya-budaya Islami. Yo geus aya dina Al-Qur'an, ulah neangan hese-hese petunjuk lah. Hudang Al-Qur'an sebagai petunjuk. Endek naon deui teknologi? Si hayang nyieun kapal babari buka Al-Qur'anul Karim ayat di jero Al-Qur'an sebab Qur'an mah fassalnahu ala ilmin hudan teangan kumaneh ayat-ayat anu nuduhkeun kana teknik-teknik di Al-Qur'anul Karim sebab Al-Qur'an geus dijamin sebagai hudan pituduh endek leungan ilmu naon deui ya aya awewe kurang ditanya haju nyana nyiduan teh banget kos kitu nanyain ya tasbih siapkan Al-Qur'an teh hudang sebagai petunjuk ya Allah ya Rabbi gula maca dina Al-Qur'anul Karim laqad jinakum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan abdi jelas jata dek maka pituduh Al-Qur'anul Karim sedangkan lamun dibaca ayatna Ilqala Yusuf li abi ya abati ini raitu ada asaru kau ka bawa samsa wal qabaratun bisa jadi dibaca 75 kali kuari tiupkeun ka arah imahna abdi yakin hudan baca Qur'an tiupkeun ka batu segede mun aya jelemana timpahkeun ka tarangna diah ujiana mentengudag jago hudan ini kayak naon coba ayo Masya Allah jih gula dikira guys cukup ya hudan sebagai pituduh ente neangan pituduh ulah ke kitab-kitab nanau hayang mahbur loh dinawi negara Indonesia hudan neangan petuduh dina Al-Qur'anul Karim cara berpemerintahan, cara berekonomi, cara berbudaya, cara berhukum, ente ulah jauh-jauh neangan petunjuk Al-Qur'anul Karim hudang. Lamun ente sebagai obat muslimin, kemudian ente neangan petuduh lain melalui Al-Qur'anul Karim godot wae siang ke. Cek Allah, Quran baca, minta petuduh. Ya Allah, ya Rabbi, iya maha yang sugih ke Gunung Kawi. Nah, sia, awas sia. Kunaon hayang ka awewe, ka dukun. Baca Al-Qur'an. Hayang naon sebagai, hayang gagah, jago. Dina Al-Qur'an ayatna anu nuduhkeun kana kagagahan ambalaya. Hayang naon deui? Hayang ulah kadeuleuh ku jelema. Yeah. Pokoknya mah diwirid ku urang halimunan babari diwirid tujuh peting beres diwirid ku urang langsung tek tengah peting kulah make lampu mual kadeul ya Allah hudan
hudan. Tancapkeun, tanamkeun di jero dada urang-urang sebagai umat muslimin cinta Allah, cinta Kanjeng Rasulullah, cinta Al-Qur'anul Karim. Buka Al-Qur'an sebagai petunjuk, ayat da ieu. Walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu 'ala ilmin. Hudan. Sebagai pituduh ieu teh. Ieu teh lain hiji ayat nu nyaritakeun hudan urang dina Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yege hudan li qaumi yu'minun, sebagai petunjuk bagi kaum iman. Urang mah iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah, iman ka Al-Qur'anul Karim, tinggal dipake hudan kudaon ka babawa ku lain Islam. Ji. Kulaon ka babawa ku Yahudi berpemerintahan, politik-politik Yahudi, berekonomi-ekonomi Yahudi, berbudaya-budaya Yahudi. Ye, atupan urang mah aya kitaban hudal liqaumi yu'minun. Quran buka. Selama akur jeung Al-Qur'an, silakan. Takur. Ulah. Ieu lamun geus boga keyakinan luar biasa terhadap Allah, Rasulullah jeung Al-Qur'anul Karim. Baca Al-Qur'an, aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Urang mun maca soal jinayat, soal dakwah, eta teh nu diterapkeun di Indonesia jeung tepati berbeda. Jeung kaayaan hukum-hukum beda soteh engke teh urusanana, urusan kitu tentang hukum nu dijatohkeunana wungkul. Adapun praktek-praktekna, teori-teorina jeung praktekna hampir sarua. Al-Qur'an ngajelaskeun. Ge ulah hese-hese. Urang deuk carita hayang puasa, Al-Qur'an baca. Ulah puasa ngaleuwihan ti Al-Qur'an. Ieu mah engke cak ahli hikmat ulah buka sia di magrib, buka-buka engke jam 3 peuting. Ya, luncatkan bukana abeh gagah sia haju bukana make cabe rawit 7 atuh geus siap-siap bae sia sariawan paeh sia teh. Ah, Al-Qur'an buka deuk make naon aya dina Al-Qur'an, deuk naon geus sebagai petuduh Al-Qur'an. Kurang iman ka Allah, iman ka Kanjeng Rasulullah, dibaca kurang Al-Qur'anul Karim, kunaon teu dijadikeun petunjuk atuh ya Al-Qur'an. Hudal liqaumi yu'minun. Sok geura ge. Bakal mantep. Ngan urang mah aya nafsu di awak urang, jadi urang mah nuturkeun teh kahayang nafsu urang. Lain nuturkeun petunjuk nu mantap, tinggal ditunggu bae siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang lamun nyaritakeun tentang pamaubokan baheula mah kapan di kota kuari mah di lembur geus mararabok. Mun baheula nyaritakeun tentang perzinahan di kota kuari di lembur. Mun baheula nyaritakeun tentang copet garong di kota kuari mah ambalaya pamarentah jeung rakyat berjamaah. Maling beda bahasa doangnya, nama bahasana korupsi, urang mah bahasana ngagarong, maling, nyopet. Ala hadin sawa alfadun mutaradifatun bima'nan wahid. Cek ahli mantek mah beda-beda lapad, tapi maksudna mah lapad maknana mah eta-eta. Korupsi, maling, garong, maling, maling, copet, maling. Mantak eta kos kitu teh ngaranna alfadun mutaradifatun bima'nan wahid. Ngan keren doang korupsi. Keren kadengina, padahal metetnya garong. Bupati korupsi, bupati garong. Gubernur korupsi, gubernur garong. Tapi orang itu asa kagarongan, barang ada yang gubernur orang ditahan lantaran korupsi, biasa baik orang. Sebab bahasanya dibaguskan, tapi lamun kieu mah, woi gubernur orang garong. Tah orang kadadar rada asup, hah garong. Masya Allah, ngagarong nu satu, ngagarong nu urang. Cee, emangnya nagarong? Atuh garong, sarua bae. Aing urang, aing sia mah copet. Cak gubernur sarua, aing garong sia copet. Masya Allah, Karim. Hudan sebagai petunjuk Quran ya. Di samping hudan, cek Gusti Allah wa rahmatan liqaumi yu'minun. Jeung sebagai kadedeuh kanyaah rahmat ka kaum anu arar iman.
Cek Gusti Allah dek neangan pituduh jeung petunjuk kula hese-hese Al-Qur'anul Karim. Didinya teh aya rahmat liqaumi yu'minun, be munuturkeun sebagai petunjuk Al-Qur'an engke datang rahmat ti Gusti Allah. Nek kumaha datang rahmatna lantaran urangna henteu make petunjuk Al-Qur'anul Karim. Nah, kuari urang di imah merenung awak sia cicing di lingkungan pamarentahan nu ruang lingkup sapopoe teh horenganan lain make Al-Qur'anul Karim nyana mah make teh make kahub horenganan nyana mah make aturan demokrasi liberalisasi kadituna naon deui mangsa sisian teh ekonomi na ekonomi kapitalisasi geus bahasa kos kitu geus kitu bae sisian dengkeun barang kurang ditingali aturan kapital kapitalis kemudian liberalis kemudian demokratis dan lain sebagainya jahorenganan lain make aturan Al-Qur'an engke sia kumaha ieu awak lamun ditimbang diar maksudna ieu nganyalakeun nganyatakeun ashabul jannah ashabun nar ashabul araf supaya introspeksi diri awak sia nya kamari hayang jadi DPRT kapayakna 2 miliar aja kuaripan gaji saeutik lamun teh mah ieu didatangkeun kana sapriode 5 tahun ku gaji doang momal katutup berarti mau tidak mau awak sia teh kudu gagarong ai garongeunna mah tu loba ieu di luhur teja berjamaah pan ngagarong nage ngan iya sia awak urusan kos kitu matulah palingnya merenanan urusanana jeng urusan hukum ayo bisa merensiatun teka hukum ayo itu bisa ka hukum iya kan urusan di dunia tapi lain eta ayo ngadenge ngaji sia kamari sia lamun paeh kuari kuari iya asukna aya di mana jawab ku sorangan asana ayana di naraka sia sanggup ente ka naraka kebel ente atau pugu sia sanggup tante coba curug sia helan ka samawarkeun ulah samawar kembang api bae ulah kembang api rokok bae rokok melentung nyeri tah sia endek siap tante ye lain kitu pan masalahna can kapulangkeun eta mah geus bae tu nu geus bae geus anu ieu mah kaharepna mah teu saya kudu mikir ye kumaha ye ieu bakalna lamun isuk paeh teh kumaha ya tu mudah-mudahan bae kalau dipanjangkeun lain mudah-mudahan goblok sia nyahon tuh umur sia tolol meureun sia carekan awak urang ku urang sorangan daripada dicarekan ku kiai mangke kiai na jadi mamala dicarekan ku ustad-ustad na jadi diteluh mendingan nyarekanan sorangan.